Jalan raya jadi cermin hirup sampurasun. Moyan di pinggir jalan mah loba nu katingali. Aya mobil ngegas jeung motor. Aya anu nyusul. Aya oge nu sabar nungguan. Eta teh sarua jeung kahirupan. Aya nu suksesna gancang, aya oge nu sukses nunggu waktuna. Moyan ngajarkeun urang pikeun teu ngabanding-bandingkeun sabab tujuan urang bisa wae sarua tapi jalan nu ditempuhna beda-beda. Cak wilujeng aktivitas mugi sadayana dilancarkeun tina sagala rupina. Salam sehat, jangan lupa bahagia. Moyan yuk Ngarasakeun kahirupan, ngarasakeun cahaya pangon pole, jeung nyambung deui jeung diri sorangan di lembur mah. Moyan teh jadi kabiasaan, nu matak senang jeung cajeur. Moyan tantawa dina basa Indonesia lama disebut jemur awak. Mainan buku ngadon-ngadon sare, di buruan tari panon poe jeung sering